Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aya naon, Pak RT? Sok mangga ka lebet. Mohon mangga. Kenging calik di dieu. Nya, mangga mangga calik. Aya naon Pak RT ka dieu? Sanes, rek ngabejaan teh ieu teh. Teh kan gaduh murangkalih. Isuk teh rek aya posyandu ditimbang eta, bisa rek ditimbang jeung RT murangkalih. Mah ari bantuan gerak urang mah teu kabere, ari tempo posyandu mah mending ngabejaan ka urang teh. Urang mah teu butuh posyandu, butuhna ge bantuan PKH. Mana ayeuna atuh? Sok burukeun, kaluarkeun jang urang. Ah, dari bantuan mah urang mah untuk nguruskeun bantuan, bantuan mah kumaha datang ti pamarentah, naon we di RT deui disalahkeun bae atuh ayo rek. Wah, kitu mah aing balik Oh, ah. Balik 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 RT. Ayo we RT mah bejaan teh nimbang-nimbang we. Da urang mah moal payu atuh ditimbang mah. Nih, lain ngebejaan teh bantuan dulu-dulurna we nu kabere teh. Urang mah tara kabere bansos oge, ih, kacida RT teh.